Tukang nguseup mah sabar jeung istiqomah. Bahkan ku saking istiqomahna tukang nguseup nu gelo oge eleh. Atuh heueuh nu gelo kahujanan masih keneh lumpat, nu nguseup mah cicing. Nungguan jejer. Aya guludu genep da asa jihad. Jangan lupa saudaraku untuk like, komen, dan subscribe channel YouTube Reza Picture. Agar kami lebih semangat untuk mencari video-video lainnya yang lebih menarik untuk Anda tonton. Terima kasih bila sudah subscribe, mari kita lanjut nonton videonya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araya Bu, ibu-ibu nu ngajawab salam didoakeun sing awet muda. Nu teu ngajawab salam didoakeun salakina sing boga mamah muda. Sugan sieun salakina kawin deui mah. Daun salam, daun laja, nu ngajawab salam sing asup surga. Harayang ka surga. Ari maot na hayang. Lieur Pak ibu-ibu mah. Ka surga hayang ari maotna embung rek jalan mana asupna atuh. Daun salam, daun suci, nu ngajawab salam mudah-mudahan sing tereh ibadah haji. Harayang ka Mekah, hayang ibadah haji, hayang naik pesawat, bae teu turun deui. Mata kudu semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah, alhamdulillah. Nahmaduka ya man awjadal makhluqati 'alal ashkalil badi'ah. Biwujudi habibihi min sulalatin qurasyiyah. Wa nusalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihil akhyariyah. Wa nusallimu alaihi wa alaihim salatan wa salaman daimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan, man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah. Al-hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Hadratil kiram wal muhtaram yang saya hormati, para alimil ulama, para kiai, ustad ustazah, para pimpinan majelis taklim yang nampak hadir pada kesempatan kali ini. Kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita semoga panjang umur. Urang dieu nyaraah ka kiai henteu? Nyaahna nyaah naon? Resep ka kiai resep. Resepna resep naon? Da biasana Pak lamun abdi nanya ka jamaah, Bu resep ka kiai, resep Neng Nais, resepna resep naon? Resep nitah. Sarua di dia gitu. Tahlilan ka kiai nuju bulan. Araya ya teh. Sok atuh bantu. Dan nyanyi sorangan mah capek. Anu belah dia mah rada kompak aya soraan. Nganu itu di tukang culak cilek nyora henteu. Mun dek maot-maot atuh. Lain meuni eueuh pisan kahayang ditingali teh. Sok nu teu nyora didoakeun di imah sing nyanyi sorangan. Siap? Sing kompak sakali deui. Tahlilan ka kiai nuju bulan. Kasurupan, kamaotan, nyolatan mayit, ngadoakeun mayit, ngagotong mayit. Astagfirullahaladzim. Oh di dieu mah kiai nepi ka ngagotong mayitnya. Kunaon bieu kiai atuh. Allah ya Karim. Punten Pak, samemeh urang digubrakeun ke alam dunia nepi ka maotna urusan lain jeung RT, urusan lain jeung RW, lain jeung kepala desa, tapi jeung ajeng kia. Mangkaning kiai zaman ayeuna hese gantina, betul. Lamun ibu masantrenkeun budak, mang taun-taun hirupna di pasantren, belum tentu sanggupeun ngagantikeun kiai. Matak doakeun para kiai guru-guru urang sing sarehat, sing paranjang umur, sing diberkahkeun elmuna. Ya Robbal. Yang saya hormati segenap jajaran aparatur pemerintahan, Bapak RT, Bapak RW, Kades, oge kadusna, araya henteu. Pak RT nu mana Pak RT teh? Mangga. Sok atuh bereskeun heula lainna tadi. Geus ka dieu deui nempokna ka dieu. Itu karohan pisan Pak, aya nu ngaliwat ngilu kieu kabeh. Pak RT nu mana Pak RT? Nu mana? Di tukang. Pak RW na aya Pak RW. Kades aya kades. Tah mempeng araraya Bu jarawab sing tarik bari jujur. Osok ngadoakeun Pak RT. Cik sakali deui sing tarik sing tarik. Osok ngadoakeun Pak RT. Osok ngadoakeun Pak RW. Osok ngadoakeun Pak Kades. Karunya aing mah jadi pemimpin urang dieu tara didoakeun geuning ku rakyat teh. Mangkaning kamari-kamari Pak Kades diurang ke rusum BLT jeung bansos nu teu kabagean pan nyalahkeunna ka Pak RT. Betul. Aya sok kitu di dieu. Majarkeun teh lah RT nu dibikeun bansos nu wauh we hungkul. Aya nu sok kitu? Nu belah mana diukna? Sok teu ngartikeun kana kacape pamimpin. Da jadi RT jeung RW capek luar biasa. RT teh singkatan riweuh teu puguh. Betul. Matak Nais mah ngadoakeun RT RW teh gajihna sing dinaikeun. Tarek usulan ka Pak Kades, Pak Kades tolong naikkan gaji RT jeung RW. Doakeun RT gajihna sing jadi 10 juta. Ngan engke tahun 2080 genep. Pak Ehman teh. Doakeun para pemimpin urang mudah-mudahan sing sarehat. Oke masing dikersakeun ku Allah jadi pemimpin anu aradil, amin. Ya Robbal. Yang saya hormati para panitia penyelenggara, para donatur yang sudah mengorbankan harta, tenaga, pikiran, dan juga waktunya untuk menyukseskan acara ini. Semoga Allah ganti dengan balasan yang berlipat ganda. Man kana sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man fadilatiha. Jadi lamun nu hadir ayeuna aya 100 orang, maka panitia, para donatur bakal menang 100 ganjaran. Doakeun ku sarerea acara tahun hareup sing langkung meriah. Jamaahna nu hadir sing beuki loba. Ya Robbal. Dan tak lupa yang saya hormati bapak-bapak anu gararaya, ibu-ibu anu lalucu, dicabakna oge hipu siga kue bolu sabab loba nyatu. Udah biasa Pak, ari ibu-ibu mah dina pangajian teh sok cicing weh, tapi dahareun beak. Bener teu? Aya di dia nu kitu. Nu make tiung kumaha? Urang ngadua ka Allah, mudah-mudahan ieu riungan sing jadi sebab urang sadayana dijadikeun jalmi anu takwa, amin. Anu mahabbah ka para alimil ulama. Oke, mudah-mudahan sing dilobakeun milik rizkina. Ya Rabbal, Allahumma ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Takunaon eta teu diaminan? Kalah ngahuleng. Da memang urang mah kitu Pak, lamun teu apal fadilah keutamaan hiji doa, hare-hare ngadoa teh, betul? Memangna Neng Nais naon sih keutamaan eta doa? Tabisi ieu mah urang dieu ibu boga salaki anu bedegong. Aya henteu? Atawa bapak boga pamajikan anu nurus tunjung. Aya. Atawa ibu jeung bapak boga budak anu hese diatur. Aya deui. Sagala aya di dieu mah. Datang we nu nanya, Neng Nais memangna salaki nu bedegong teh nu kumaha sih? Bae dibejakeun. Teu nanaon? Teu kasinggung teu? Datang boroning kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan kuring. Kudu dibejakeun Pak. Salah sahiji salaki nu bedegong teh nyaeta anu dahar hayang kariam, baju hayang karimake, ari pagawean sapopoe ngan nguseup we jeung nguseup. Aya di dieu nu sok nguseup. Hampura Pak, tukang nguseup mah ari pamajikan diabur, ari lauk ditungkul. Dipenta duit ku budakna da ngomongna teh teu boga. Ari dina kopeah nyempel 50.000 jang nyieun eupan. Eupan ku endog meuni kokonengna, na ari budak dahar jeung cilok. Cek budak aing daripada jadi budak mending jadi lauk. Tapi salut ka tukang nguseup teh, alhamdulillah Bu, tukang nguseup mah sabar jeung istiqomah. Betul. Tukang nguseup mah sabar jeung istiqomah. Bahkan ku saking istiqomahna tukang nguseup nu gelo oge eleh. Atuh heueuh, nu gelo kahujanan masih kene lumpat, nu nguseup mah cicing. Nungguan jejer. Aya guludu genep da asa jihad. Ngan ngabejaan Pak, nu sok nguseup, tukang nguseupna hirupna teh teu pernah maju. Sabab lamun maju we saeutik ngagejebur. Betul Bu. Mun ibu boga salaki sok nguseup nepi ka ngaengkekeun kana ibadah, ngaengkekeun kana salat, eta teh salaki bedeg. Aya nu kitu di dieu. Cek si bapak nu dihareup teh terus Neng Nais ayeuna kumaha pamajikan anu nurus tunjung teh. Tah. Teu nanaon dibalikeun. Pamajikan anu nurus tunjung teh nyaeta anu hayoh mentaan duit ka salaki, jang meuli make up, jang meuli kosmetik, ari kokoloteun angger. Eueuh kaera, Pak. Pamajikan batur mah kapanasan teh jadi beureum, pamajikan bapak mah kapanasan teh jadi geuneuk. Tah eta teh pamajikan nurus. Aya anu kitu di dieu. Terus Neng Nais ayeuna kumaha barudak nu hese diatur teh? Tah, dengekeun barudak nu hese diatur nyaeta anu dititah ngaji kalah nonton TV, dititah salat kalah nyoo HP. Aya nu kitu aya? Lamun ibu bapak boga budak siga kitu bacakeun doa nu bieu. Allahumma ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Kaayaan ibu baroga wudu, tuluy salat tahajud. Geus beres salat tahajud tatiukeun eta doa teh kana mun-munan budak. Teu percaya di dieu mah sadayana ahli tarahajud. Hah? Kapan lobaan? Mun saurang tahajud, mun lobaan tarahajud. Rek diamalkan moal. Kade urang dieu mun boga kahayang der ngadoa ka Gusti. Hayang boga budak anu soleh menta ka Gusti, sebutkeun sing lengkap hayang nu soleh, nu pinter, anu bag. Sabab mun ngadoa teu lengkap, Pak, henteu detail bisi salah. Contoh ngadoa ka Gusti. Ya Allah, urang mah sapopoe teh hayang cicing weh hungkul dina kursi tapi duit nyalampeurkeun. Diijabah ku Allah jadi tukang jaga WC. Betul. Tingali tukang jaga WC, cicing teu dina kursi. Duit menang teu? Apan aya tulisanna kiih 2000. Modal 5000. Datang nu modal mere duit 10.000. Eueuh angsulan, Pak, gak ada kembalian. Gercek tukang jaga WC teh. Punten, Pak, teu aya angsulan. Sok we ayeuna mah dihaturanan modal deui. Ngarah pas. Atak mun ngadoa kudu lengkap. Hayang boga budak anu soleh sebutkeun sing lengkap. Hayang nu soleh, nu pinter, anu bag. Karti rek diamalkan moal. Insya alhamdulillah. Teruskan Bu. Heueuh da acan. Bieu mah karek pemanasan, Pak, ngan geus paranas teuing. Teu nanaon ceramahna bari tadi. Nangtung wae teu nanaon. Tah. Sarehat atau sarerea sehat? Alhamdulillah, mata ka dieu oge keur cager. Ari Nais mah ayeuna teh nuju kirang sehat, Pak. Keun bae eueuh nu nanya oge. Malahan mah kamari anyar keneh dipariksa ka dokter. Cek dokter cenah abdi aya gangguan dina darah. Jadi Nais teh kaluhur darah tinggi. Ai kahandap darah rendah. Mun ka pemuda darah muda. Amun ka aki-aki demam berdarah. Apan datang jauh-jauh ti Bandung Barat ka dieu rek bari neangan, sugan manggih nu herang. Ah eueuh rarumek. Keun bae lah urang paksakeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Siap sholawatan heula siap. Sing tarik Bu siap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa Sarerea Allahumma sholli sing tarik. Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa nuril absari wa diyaiha wa ada Angkat pananganna. Berkahnya salawat, musibah terangkat, terkabul segala hajat, lahir batin jadi sehat, diakui menjadi umat yang mendapat syafaat kelak di hari kiamat, bahagia dunia akhirat, kelak di hari kiamat, bahagia dunia akhirat. Allahumma. Berkah solawat dan berkah muludan sing sareha. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil wa nuril absari wa diyaiha wa ada. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan berkahna solawatan urang sarerea sing diaku umatna Kanjeng Nabi. Berkahna muludan urang dieu nu tara ngaji sing jadi getol ngaji. Karena tidak menutup kemungkinan, Pak, deket jeung majelis taklim tapi tara daek milu ngaji. Aya di dieu nu kitu? Aya. Ulah aneh, Pak. Da di Mekah oge aya makhluk Allah nu siga kitu. Deket ka Ka'bah tara ngilu tawaf, deket Masjidil Haram tara ngilu berjamaah. Saha di Mekah makhluk Allah nu kitu? Onta. Saha cenah? Jadi lamun aya urang dieu deket ka masjid tapi tara daek berjamaah, deket majelis taklim tapi tara ngilu ngaji, nu kitu teh. Tong tarik teh bisi loba ontana. Mudah-mudahan we sing jadi garutol ngaji. Amin ya robbal. Berbicara tentang maulid, Pak, memang pidauh Allah dina Al-Quran, wa kula nakussu alaika min amba'ir rusul, dan kami yang agung menceritakan kepada kalian semua min amba'ir rusul, kisah-kisah para rasul. Supaya naon, Neng Nais, tujuan muludan teh? Supaya manusia tambah kukuh, tambah kuat keimanan ke Allah sareng ngarah wauh ka Kanjeng Nabi. Bu, jawab sing tarik, siapa ayahanda Rasulullah? Abdullah. Ibundanya? Akina. Saha? Abdul Muthalib. Ninina? Ari Abdul Muthalib boga istri henteu? Saha istrina ngaranna? Ya Pak, ninina baginda Rasul teh Fatimah. Saha cenah? Itu cek nu di tukang. Oh. Saha, Bu, saha? Fatimah. Makanya ketika Rasulullah punya anak perempuan diberi nama Fatimah karena tabaruk, ngalap berkah kanu jadi ninina. Pelajaran jang urang dieu kade ngaranan budak teh sing alus. Hasinu asma'akum fa innakum tud'auna yaumal qiyamah. Perindah nama kalian karena nama kalian akan dipanggil di akhirat. Ulah ieu mah ngaranan budak asal-asalan dihijikeun jeung ngaran barat. Ku abdi ditanya, "Ibu, ieu saha ngaranna?" Neng Nais, ieu mah ngaranna teh Michael Aceng. Ongkoh Michael, ongkoh Aceng. Komo pak ayeuna mah keur usum ngaranan budak teh dihijikeun ngaran indung bapakna. Bapak Abbas indung Kokom anakna. Heeh eta. Bapak Irfan indung Cici anakna Panji. Engke di ngaranan keluarga parabot dapur. Ngan aya nu leuwih parah, Bapak Tata indung Ai anakna. Astagfirullah. Kade sing aralus ah ngaranan budak teh. Pek mangga nyokot ngaran budak teh tina Quran, tina nama Allah, nama Rasul, sahabat Rasul, keluarga Rasul, pek cokot. Tapi kade kudu paham kana maknana. Ulah ieu mah ah da cek Neng Nais bae cenah nyokot ngaran budak tina Quran. Ku abdi ditanya, saha ieu ibu ngaranna? Ieu mah ngaranna teh Asep Murtadin. Ari nu ieu saha? Ieu mah ngaranna teh Ceceng Dolimin. Ari ieu nu awewe saha ngaranna? Ieu mah nu awewe ngaranna teh Iis Saetoniah. Piraku ngaran budak setan atuh. Pek cokot tina Quran asal kedah paham kana makna maknana. Sing alus ngaranan budak ngarah jadi doa. Baginda Rasul bernama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Lahirna tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah di Mekah dinten Senin. Nu jadi pertanyaanana, naha Kanjeng Nabi lahirna poe Senin. Padahal Sayyidul Ayam rajana poe teh poe Jumaah. Tapi naha Baginda Rasul lahirna poe Senin. Araya ditanya mah jadi caricing, Pak. Bu, Kanjeng Nabi lahir poe Senin karena memang waktu hijrah ke Madinah na oge poe Senin. Bahkan ketika wafatnya Baginda Rasul juga itu hari Senin. Matak gening sok aya hari lahir teh jadi hari maotna oge. Betul. Jadi lamun urang dieu aya nu lahir poe Minggu, tah ayeuna. Siap moal. Urang munajat ka Gusti, urang mah ulah waka dimaotkeun kecuali maot nyandak iman Islam anu sampurna. Amin ya robbal. Baginda Rasul bu, waktu dikandung ku ibundana Siti Aminah teu karasa repot. Beda jeung Ibu Aminah urang dieu. Ibu Aminah urang dieu mah karek ge hamil 2 bulan geus nyiram hayang itu ieu. Jam 12 peuting hudang hayang rujak cuka. Atuh budakna pas lahir teh jadi haseum. Mangga wilujeng. Luar biasa ibu-ibu mah keur hamil teh repot, betul? Nyiram hayang itu ieu, 9 bulan eta orok dibabawa teu pernah di-PHP-keun. Sugan euceu ka salaki pernah ngomong kieu, Pak, cik atuh mama hamil teh geus 2 kali, sok ayeuna mah nu katilu bapaeun. Bisa henteu? Teu bisa. Atawa ka tatangga, Bu, cik meh hamil 2 jam rek balanja heula ka pasar. Cek tatangga teh sok we sampaikeun dina pager. Ya hamil siga anduk disampaikeun. Teu bisa, ibu-ibu mah ditanggung sorangan. Betul, Bu? Ripuh, Pak, hamilna repot. Ayeuna waktu ngalahirkeun nyeri kacida luar biasa, taruhana nyawa, betul? Pecah air ketuban, dibawa ku salakina ka bidan. Demaknya ka warteg marek dahar atuh. Cek bidan sok ibu geura naek kana kasur, nya heueuh da kana kenteng mah luhur teuing. Sok ibu geura tarik napasna, atuh heueuh da tarik tampang mah Agustusan. Sok ibu geura heujeunkeun, ibu ngaheujeun satakar kebek ngalahirkeun budak teh, betul? Cek bidan, ayo Bu, terus heujeunkeun, heujeunkeun, itu sudah mulai kelihatan rambutnya, padahal rambut ibu keneh. Allah karim. Betul Bu? Coba jawab sing tarik, saking setiana salaki ibu, nalika ibu ngaheujeun ngalahirkeun budak, salaki ngilu ngaheujeun henteu? Sing tarik, ngilu ngaheujeun henteu? Sugan di dieu mah bapak-bapak ngilu ngahareujeun. Ibu borojol budak, salaki borojol tai. Darek naon deui nu kaluar. Betul Bu? Luar biasa Pak ibu-ibu mah, matakan dijieun dina laguna. Lagu kentong. Teu naon nyanyi. Sok bantuan sing tarik. Ibu kaulah wanita yang derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, mengandung lagi, eta mengandung lagi. Setuluykeun. Sing tarik, sing tarik, hamil ripuh henteu? Sing tarik, hamil ripuh henteu? Ngalahirkeun nyeri henteu? Naha atuh jeung hamil wae. Luar biasa Pak ibu-ibu mah. Hamil jeung ngalahirkeun ripuh kacida. Baginda Rasul waktu lahir gubrag ke alam dunia ngajerit maratan langit, ngoceak maratan darat, kacelup kaun kapancar ka seluruh dunia. Bahkan ku saking bungahna pohon anu kering jadi tumbuh, binatang nu teu beranahan jadi beranahan, api anu disembah jadi pareum, semakin berhala disembah maka semakin hancur. Eta berkat kelahiran Rasulullah. Baginda Rasul lahir disambut Pak ku sakabeh alam semesta. Ari ibu pas ngalahirkeun aya nu nyambut henteu? Paling ditungguan ku salaki doang. Betul? Barang gurudag orok ibu ya budak lahir ke alam dunia eta budak cerik gogoakan. Oa, oa cenah. Padahal mah lain oa da lain anak onta iya. Suara bayi yang lahir ke alam dunia itu nangisnya manggil nama Allah. Huwa, huwa, huwa. Coba baca di Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahul ladzi la ilaha illa hu. Al-ayah sadaqallahul azim. Digenaheun nya ieu sona. Doakeun amang tukang son sing asup surga. Ejeng son sona. Suara bayi yang nangis lahir ke alam dunia itu manggil nama Allah, huwa huwa. Makanya ada yang dikir la ilaha illallah, ada yang dikir Allah, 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 ada yang dikir huwa huwa huwa. Bahkan aya Pak, batur mah nu dikir tungtungna hungkur. Hu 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 dikir eta teh. Ulah aneh mun ningali nu kitu. Ngan kade bapak lamun teu apal elmuna ulah nurutan. Bisi abong kene ah da cek Neng Nais aya nu dikir tungtungna hungkul oge. Tuluy salat berjamaah dikir batur-batur la ilaha illallah. Ya si bapak hu hu hu. Kade teu apal elmuna ulah nurut. Kudu gaduh guruna. Ulah sagawaya. Ngan aya nu dikir siga kitu. Tah budak ceurik lahir ke alam dunia huwa huwa huwa. Pan pas ibu ngalahirkeun eta bidan nu ngabantuan lumpat keluar mere beja ka salaki. Cek bidan, "Pak, ieu bojo bapak geus ngalahirkeun, sok geura adanan, geura titipan dua kalimat syahadat. Salaki ibu saking ku bungah bahagia belanyang lompat sateker kebek. Begitu nepi di ruang persalinan celenteng si bapak adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ari pek teh digaplok ku pamajikanana. Si horeng salah ngadanan. Nu diadanan kalah kaceuli pamajikanana. Atuh nyeri urut ngalahirkeun karasa keneh ger diadanan saha nu teu kesel. Betul, Bu? Ternyata orok mah dibawa ku bidan. Tuluy diasongkeun ka bapak, ku bapak diadanan. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Rep teh orok repeh nu asalna ceurik gogoakan. Tah ieu jadi pelajaran jang ibu-ibu. Lamun salaki ibu rudet wae. Tara daek salat berjamaah ka masjid. Adanan celikna. Tah lamun subuh-subuh salaki ibu hese hudang, kieukeun dina celikna. Hayya 'alas shalah. Insyaallah bakal nyabok. Bade dicobaan moal. Ulah mipasehaeun. Allah karim. Kade Bu, ibu ngelahirkan orok. Siap. Terus ke? Kade ibu ngalahirkan orok ke alam dunia amanah ti Gusti Allah budak eta ceurikna manggil nama Allah. Tuluy diadanan ku bapa dititipan dua kalimat syahadat dina capilna, maka tugas selanjutna ibu bapa ngadidik budak supaya bisa jadi jalma anu takwa, supaya bisa jadi jalma anu sol. Ngan punten Pak, didikan kolot ayeuna jeung baheula beda. Betul. Baheula mah lamun budak hayang ngadahar kadaharan anu teu sok dikumaha heula. Dikunyah dulu kan? Dulu itu dikunyah dulu. Ari ayeuna aya teu? Henteu, ayeuna mah make blender. Matak budakna lieur wae. Budak nu hese diatur teh, eta teh budak blender. Betul, Bu? Dulu itu dikunyah. Sesudah dikunyah baru dihuapkeun kana lambai budakna, bari ngucapkeun sholawat, bari ngucapkeun kalimat-kalimah thayyibah. Betul gak? Ibu ngahuapan budak teh baheula mah salatullah salamullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin. Baheula mah kitu. Nah kolot ayeuna ngahuapan budak Pak ngadon nyanyi ajojing ala ala ajojing. Atuh budak lainna jadi barokah ngadon mencret. Da barokah, na barokah ajojing. Betul gak? Baheula mah nimang-nimang budak, mepende budak nu diucapkeun kalimat thayyibah, nu diucapkeun sholawat Pak. Ibu-ibu ayeuna nimang-nimang budak kalah dikieukeun. Gusti meni geulis-geulis teuing ieu teh put licaha. Atuh budakna molotot. Jadi sabenerna urang budak saha cenah. Karunya eta budak geus teu diaku ku indungna. Nu bapak oge saruana deui. Balik ti pasar mawa oleh-oleh disampeurkeun ku budakna. Ayah puyang, ayah puyang. Da cadel, ayah pulang. Bawa ecek, mawa keresek. Da si bapak teh terharu, ger disampeurkeun budakna bari dikieukeun. Gusti meni pintel-pintel teuing ieu teh anak caha. Atuh budakna munur bari nunyuk budak sia. Nya heueuh budak dikitukeun mah lieur. Punten, betul gak? Beda didikan kolot ayeuna jeung baheula. Baheula mah yakin teu aya nu namina pesta ulang tahun. Betul gak? Ibu baheula pernah di pesta ulang tahun kan? Teu aya, Pak. Ayeuna aya soteh. Leres teu? Minimal lamun aya pesta ulang tahun nu diundang babaturan sakelasna, minimal daratang sakelas. Ari bolu sagede piring, ari babaturan sakuriling bungking. Ger aremprak bari nyanyi, tiup lilinnya, tiup lilinnya. Pan kitu nu ulang tahun mah nya. 2 tahun lilina 2, 5 tahun lilina 5, 10 tahun lilina 10. Ngan abdi mah ngabayangkeun, Pak, kumaha lamun eta budak nu diulang tahunkeun teh geus umur 80 tahun. Tuh loba keneh lilin daripada bolu. Betul. Sugan teh geus beres, Pak, laguna ternyata aya keneh. Potong kuehnya, potong kuehnya, potong kuehnya sekarang juga. Beuki ngadareukeutan kana bolu. Da tereh pembagian. Ari bolu sagede piring, ari babaturan sakuriling bungking, atuh kabagian sacingirewang. Sugan teh geus beres laguna aya deui nu terakhir. Leg-leg lilinnya, leg-leg lilinnya, leg-leg lilinnya sekarang juga. Beres teh pesta, weureu lilin kabeh. Nah, cenah Neng Nais mah ceramah teh kalah ka nyanyi pesta ulang tahun. Lain kitu, Bu, aya maksudna. Pek nyaah ka budak ayakeun pesta ulang tahun hayang ngabungahkeun budak. Tapi kumaha carana dina pesta ulang tahun eta selipkeun nilai-nilai syukuran ka Gusti? Kan usia yang panjang, kesehatan itu syukuranen, betul gak? Dari ujung rambut sampai ujung kaki itu syukuran. Allah ngasih mata supaya bisa melihat, Allah ngasih hidung supaya bisa mencium, Allah ngasih mulut supaya bisa makan, supaya bisa bercerita, bisa ngomong, Allah ngasih tangan supaya bisa kerja, betul gak? Lihat nih tangan. Ramokna aya 5, gedena teu sarua, leutikna teu sarua, panjangna teu sarua, pendekna oge teu sarua, tapi tidak mengurangi keindahan ciptaan Gusti. Betul. Ini namanya jari jempol. Tah, gitu. Bantuan. Pak, arek mantuan moal? Sebab ibu-ibu wae nu kompak teh, bapak-bapak araya henteu. Aya ku ayana nyorak pika keungeun si bapak mah. Pak araya. Sok sing tarik sarerea sing tarik. Pol gitu, siap? Sakali deui. Ini namanya jari jempol. Apa kata jari jempol? Lamun ngaji ulah sok ngobrol. Gusti. Ti iraha aya aturan keur ngaji dilarang kiih. Atuh hayang kiih mah ka WC sorangan. Pan keur ngaji mah ulah ngobrol. Kudu ngadengekeun, betul gak? Sok ulah salah sakali deui. Ngobrol lain ngompol. Siap, Bu? Siap henteu? Sakali deui. Ini namanya jari jempol. Apa kata jari jempol? Lamun ngaji ulah sok. Tak bener ayeuna mah. Lanjut. Ini namanya jari telunjuk. Apa kata jari telunjuk? Mayar mubalik ulah di. Astagfirullah. Barina eueuh Pak ti Arabna mubalik dianjuk. Betul Bu? Sok ibu nyaah ka budak hayang ngayakeun pesta ulang tahun mangga eueuh nu ngalarang. Tapi selipkeun dina pesta ulang tahun eta nilai-nilai syukuran ka Gusti. Jadi alus nama lamun rek ngayakeun pesta ulang tahun teh undang santri, kiai, ayakeun tahlil, dibaragi besek, pan berkah. Lain saukur nyanyi-nyanyi teu puguh, betul gak? Tapi ada nilai-nilai agama, ada nilai-nilai Islami. Rek diamalkeun moal? Sok ti ayeuna aya pesta ulang tahun teh syukur, syukuran. Siap, Bu? Harayang boga budak nu soleh? Ari ibuna geus solehah acan? Ari salaki ibuna geus soleh acan? Geus. Kade, Pak, minimal lamun hayang boga budak anu soleh soleha, minimal lamun ibu hayang soleha, salaki hayang soleh, nu kahiji kuatkeun iman, kadua tingkatkeun il, sakali deui, nu kahiji kuatkeun iman, dua tingkatkeun ilmu. Karena apa, Pak? Iman dan ilmu tidak bisa dipisahkan. Kama qala Albert Einstein, "Science without religion is blind, religion without science is dim." Yes? Ngarti henteu? Paingan olohok teh meni kompak. Hartikeun tong, Bu? Kieu hartina. Ilmu teu dibarengan ku iman buta. Sakali deui. Ilmu teu dibarengan ku iman but tingali Indonesia, Pak. Negara Indonesia tidak kekurangan orang yang pinter. Indonesia gak kekurangan orang yang cerdas. Indonesia teu kakurangan jelema anu berpendidikan, tapi Indonesia kurang jelema nu berakhlak. Betul gak? Siapa Neng Nais contohnya di Indonesia orang punya ilmu gak punya iman, loba. Di antara nu ayeuna caricing di penjara, di antarana. Nu sok ngahakanan duit rakyat. Pangkatna tinggi, jabatanna luhur, ilmuna luar biasa, tapi menghalalkan segala cara untuk mencapai tujuan. Bahaya teu? Sadai contohna Neng Nais, nu kamari-kamari beritana viral, budak SMP ngabuli babaturanna sorangan. Betul gak? Ilmunya mah punya, tapi akhlaknya di bawah rata-rata. Nauzubillah. Bahaya gak, Bu? Bahaya. Eta contoh jelema boga ilmu teu boga iman. Ayeuna urang balikeun, Pak. Lamun boga iman hungkul tapi teu boga ilmu, cilaka bisi katipu ku batur. Da zaman ayeuna mah loba anu sarua warna beda rasa. Contohna dodol jeung tai ucing. Sarua warna beda rasa. Dodol hideung tai ucing. Sing tarik atuh. Dodol hideung tai ucing. Dodol amis tai ucing. Astagfirullah. Ibu sapoe sabaraha kali ngadahar tai ucing? Mending meni apal kitu rasana. Oh, bauna. Mun ayeuna. Teraskeun, Bu. Aya nu sarua warna beda rasa. Aya jelema nu bager ka urang padahal mah ngan ukur ngamanfaatkeun sabab urangna teu pinter jadi dibobodo ku batur. Nauzubillah. Bahaya henteu? Bahaya. Jadi kedah saimbang antara iman jeung il kaharti, Bu. Barade diamalkeun. Ah, insyaallah mah moal. Bu, araya di dinya henteu? Bapak araya henteu? Kasihan deh loh. Alhamdulillah. Ih, harayangeun. Jadi gitu, kudu saimbang antara iman jeung ilmu. Sabab bahaya lamun boga salah sahijina hungkul. Contohna tuh tingali nu sok korupsi, nauzubillah, boga ilmu teu boga im. Ta negara Indonesia ruksak teh kuno kararitu. Alhamdulillah abdi bungah kacida luar biasa, bahagia bisa bersilaturahmi dengan Bapak Heri Fitriansah, luar biasa dari pemerintahan sebagai anggota DPR bisa hadir menghadiri pengajian Maulid Nabi. Ini contoh kaderisasi yang baik luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk Bapak Heri. Pemimpin yang suka berbaur dengan masyarakat dalam masalah urusan agama pengajian itu luar biasa. Jarang Pak di batur mah, betul. Matak harus dijaga ini Pak Heri, luar biasa. Alhamdulillah. Doakeun ah Bapak Heri sing panjang umur, sing sehat. Ya Allah ya Robbal. Teruskan Bu. Masih kuat setengah jam? Sajam kuat? 2 jam? 3 jam? Luar biasa gening Pak Heri di dieu mah masyarakat ahli ngabohong. 3 jam kuat cenah. Da sigana mah dina pangaosan mingguan setengah jam ge geus narundutan. Betul gak? Ya mah bongan we caleng harte da mubaligohna masih keneh ngora. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Para panitia siapkan gelar sorban. Ibu bapak anu bade sodakoh sok kaluarkeun sodakoh nu pangageungna dina saku. Sok kieu abdi mah rek naros. Urang mah biasana berat ngaluarkeun sodakoh teh, betul gak? Dina saku aya 50.000, 20.000 jeung 2.000, kira-kira mana nu diasupkeun kana kotak amal? Ari meuli pulsa Pak, meuli kuota 100.000 ge henteu lebar. Betul gak? Rek nanya ari nu engke nyalametkeun di akhirat 2.000 dina kotak amal atawa 100.000 jadi pulsa. Sing mana Bu sing tarik nu mana? Nah atuh ari arapal mah. Tau matak ayeuna panitia rek gelar sorban ieu kaluarkeun nu gedena. Tah Bapak Heri mah sigana nu bareureum hungkul ieu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabb Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Allah Pangeran abdi ku agungna Kanjeng Nabi, mugi Gusti ngahampura kana dosa sadayana. Ya Rabbi bin sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Allah Pangeran abdi ku agungna Kanjeng Nabi, mugi Gusti ngahasilkeun kana maksad jisim abdi. Ya Rabb balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'at. Ya Allah Pangeran abdi ku barokah mauludan, mugi Gusti ngamaotkeun sadayana nyandak iman. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Rabb. Karami. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan apa yang sudah disodakohkan, dikeluarkan, dibalas Allah kalawan balasan nu berlipat ganda. Ngaluarkeun sabaraha ibu? Ngaluarkeun sabaraha bapak? Alhamdulillah Bapak Heri mah ngaluarkeun kaciri ku abdi ge nu biru hungkul. Alhamdulillah. Tadoakeun Pak Heri sing dijembarkeun milik rizkina. Ya Allah ya Rabbal. Teruskan Bu. Teruskan ceramah, teruskan sholawat. Ceramah heula we nya. Nepi ka naon bieu? Jadi kudu saimbang antara iman jeung ilmu. Ibu ngadidik budak oge kitu, saimbangkeun antara iman jeung ilmu. Sabab naon? Cilaka lamun berat selesai dina hungkul, Pak. Ulah jongjon ningali budak balik di sakola kana TV wae, kana HP wae, ulah jongjon. Sabab naon? Akhlak budak ayeuna diraruksak ku televisi, diraruksak ku aplikasi. Budak ayeuna, Pak, ditanya ku indungna. Jang, teh ka mana? Ngajawabna teh, kamu nanya. Betul gak? Aya di dieu nu kitu aya. Tah eta teh ngaranna budak alay. Lain kuna naon sok hariwang, sieun ke kabawa nepi ka maot. Apan maot mah kumaha kebiasaan. Kebiasaan alay maotna ge jadi alay. Ditanya ku malaikat, "Man rabbuka? Siapa Tuhanmu?" Kamu nanya. "Man nabiyuka? Siapa nabimu?" Kamu bertanya-tanya. Nepi ka keselna atuh malaikat, Pak Kades. Cek malaikat, "Tenggel we ieu mah tenggel." Boleh 50. Nah geus ditenggel cek eta budak, bercanda, bercanda. Nauzu. Budak ayeuna kitu, Pak. Matak ibu daripada budak jadi akhlakna rusak, mending keneh asupkeun ka pasantren, asongkeun ka kiai, cina diajar ngaji. Betul gak? Ngan kade sing nyaraah we ka kiaina. Pak kudu nyaah ka kiaina. Sabab naon? Jadi kiai jadi ajengan capek teu digaji, tapi tugasna gede, dituntut untuk memperbaiki akhlak anak-anak bangsa. Sedangkan artis gajina gede tapi pagaweanana ngaruksak akhlak anak-anak bangsa. Betul gak? Kita kurang dia sing nyaraah ka kiai. Tinggal Pak zaman ayeuna pemuda anu hirupna jauh ti kiai, jauh ti pengajian. Karesepna lain cicing di masjid, di madrasah, di pangaosan, tapi narongkrong sisi jalan bari nyarekek botol. Nauzu, pemuda ayeuna mah Pak Kades buukna dibereuman. Aya di dieu nu buukna beureum, sumping teu ayeuna. Keun bae eta mah beureum daek ngaji daripada botak korupsi. Betul gak? Pemuda ayeuna mah celina di antingan, beheungna di rantean, ari jajan cilok. Asa teu mararantas. Make kaos anu metal, calana balolong, ari di udag soang lumpat. Wah kaera. Betul Bu? Tinggal lipa ayeuna para gadis anu hirupna jauh ti para alimil ulama. Resepna lain cicing di imah. Malam minggu resep keluar ti imah. Kafe, mall, parinuh nu bobogohan, awewe lalaki pacampur teu dicarek ku indung bapak. Nauzu. Padahal abdi yakin ibu baheula keur jadi gadis mah teu wantun kaluar ti imah ba'da magrib. Baheula mah teu warani kaluar ti imah peuting-peuting teh, betul gak? Sieun. Baheula mah ibu-ibu sieun keneh ku kelong. Kelong wewe. Parawan ayeuna Pak kelongna diudag-udag. Komo bari mawa motor Ninja mah. Betul, Bu? Naha kunaon nu geulis loba nu tah geuning arapal ieu Pak Kades. Teu nanaon nyanyi deui teu nanaon. Bisi aya nu fanatik majarkeun teh lah ulem Neng Nais mah ceramah teh nyanyi wae. Keun bae atuh abdi mah nyanyi teh masih keneh nyambung jeung materi, betul? Ngan aneh abdi mah Pak Kades kunaon ari mubalik nyanyi dina ari penyanyi dangdut nyanyi dina panggung teh loba nu nyawer. Ari mubalik nyanyi eueuh nu nyawer teh. Matak ibu lain emprak bantuan. Doakeun ya Pak Kades, Bapak DPR sing dilancarkeun usahana. Lamun hayang beuki lancar kudu nyawer. Pak Heri aya meureun 200 mah. Pak Kades aya meureun. Bu bantuan bantuan. Nu apal sok nyanyi bebarengan. Nu teu apal pura-pura apal we. Siap. Sing tarik. Naha kunaon nu geulis loba nu. Naha kunaon nu bangor loba nu. Siga nambah ngerasa asa aing hade. Bisa payu kasasaha tungtungna jadi. Ayo Pak Heri moto video ya. Video oh sok. Lamun video sok tuluykeun, lamun moto abdi rek cicing heula. Sabab nu enggeus-enggeus abdi keur ceramah loba nu moto kabeh hasilna maronyong. Matak sok ari video mah tuluykeun. Bu tuluykeun. Panonna alus irung alus biwir alus ditempo ti hareup ti gigir mani. Ngan hanjakal pisan kalakuan siga tong bari nyentak ka abdi. Ya meni siga nu kesel nyebutna setan. Tah ieu tos kokodok Pak Heri teh alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun berkah selalu Bapak Heri. Meni keur kasep teh kayungyun alhamdulillah. Doakeun ku sarerea nu tos nyawer mudah-mudahan masing barokah. Tah Pak Kades tos kokodok Pak Kades teh. Da doakeun sing dilalancarkeun rezekina masing berkah. Oh iya emak Gusti emak meni kayungyun keur mah geulis teh. Tah ibu caricing wae atuh. Amit-amit Pak emprak we hungkul nyawer henteu. Rupa-rupa ya ceramah asa konser ya. Lanjut Bu lanjut. Aya nu nyawer deui moal. Tah. Tepuk tangan atuh ya kanggo Emak Haji. Saha? Oh Ibu Kades, Ibu Kades nu mana Ibu Kades? Oh nuju milarian dompet geuningan. Geus tuluykeun heula nyanyina tuluykeun. Hatur nuhun emak sing solehah. Doakeun ya si emak mudah-mudahan sing husnul khotimah. Engke lamun geus. Alhamdulillah hatur nuhun. Tidak angger we caricing lah dia mah Pak. Wah ka era. Lanjut lanjut. Teraskeun nyanyina teraskeun. Nyawer deui moal. Cek nu belah ditu mah enggeus we da geus diwakilan. Teruskeun. Nyebut setanna biasa we ulah nyentak. Nya ulah nyentak kamu balik biasa we da moal beakeun. Sakali deui. Ngan hanjakal pisan kalakuan siga gonta ganti jalu teu sirikna unggal. Kulit kelir koneng cangkang, huntuna bodas tipung, biwir berem-berem jawer hayam panon coklat kopi susu. Nganaha atuh bet di murah, gebleg hirup daek jadi. Ulah bangga bisa gonta-ganti jaluk komo jeung poho. Berkah nyanyi alhamdulillah. Luar biasa. Daruangkeun, daruangkeun sarerea, mudah-mudahan anu parantos sodakoh sing dijalombarkeun milik rizkina. Masing dilalancarkeun usahana. Ya Allah ya Rabbal. Belah dia teu aya ya belah dia. Diem-diem bae. Nauzubillah Bu, ayeuna mah punten Pak, loba parawan anu poho kana di baju. Betul gak? Matak zaman ayeuna teu aneh, loba anu nikah karek 3 bulan tapi geus ngais orok huntuan. Berarti eta samemeh nikahna teu diitung heula. Nauzu. Kade hati-hati, kita sebagai wanita, wanita itu barang mahal, setuju gak? Lamun bapak meuli barang mahal di toko nu alus, kira-kira bisa dicoba heula atau henteu? Sing tarik bisa dicoba heula atau henteu? Awewe barang mahal teu meunang di mumur. Allah mah nyaah ke wanita. Itulah sebabnya kenapa Allah menciptakan wanita bukan dari tulang kepala, karena wanita bukan diciptakan untuk menjadi kepala rumah tangga. Allah nyiptakan wanita bukan dari tulang pundak, karena wanita bukan diciptakan untuk menjadi beban keluarga. Allah nyiptakan wanita bukan dari tulang tonggong, karena wanita bukan diciptakan untuk menjadi beban keluarga. Allah menciptakan wanita bukan dari tulang lengan, karena wanita bukan diciptakan untuk dipermainkan, dijadikan boneka. Allah menciptakan wanita bukan dari tulang kaki, karena wanita bukan untuk diinjak harga dirinya. Asa dimenangkan si eta. Matakan Pak dengein. Bapak sing nyaraah ka pamajikan teh. Dapang edan edana salaki nu teu nyaah ka pamajik. Lamun diibaratkeun Pak, seorang istri bagaikan pondasi dalam rumah tangga. Nu ngurus imah, nu ngurus salaki, nu ngurus budak saopat-opat, nu gede TBC, nu cikal amandel, nu bungsu bisu, nu awewe conge. Apan eta kabeh lolobana diurus ku ibu ib. Betul Bu? Matak mumpung abdi nu baligohna sok jarawab sing tarik ku ibu-ibu sing kompak. Ibu osok nyangu unggal poe di imah. Sing tarik osok. Sok dinuhunkeun tara ku salaki. Sing tarik sok dinuhunkeun tara. Tak kuping Pak. Bu jawab deui sing tarik. Ari salaki ibu di imah osok nyeuseuh. Sok gegeroh. Osok ngepel. Sok sasapu. Kadenge Pak? Pengakuan para korban. Tuluy ibu di imah ngalakukeun eta pagawean capek henteu? Kadenge? Da sabenerna mah lamun kudu dibejakeun nu kudu masak, ngepel, nyuci piring, nyuci baju eta teh kewajiban salaki. Tah ibu anu salakina teu hadir siang ayeuna rekam. Engke setel hareupeun salaki, siap? Sakali deui, sabenerna mah nu kudu masak, ngepel, nyuci piring, nyuci baju eta teh kewajiban. Awewe mah kawajibana ngan ukur hiji, taat kanu jadi salaki. Mun ceuk salaki masak, masak, ceuk salaki nyeuseuh, nyeuseuh, ceuk salaki gegeroh, gegeroh. Ulah loba protes, betul Pak? Tadi menangkeun si bapak. Sabab angger we hakikat kita sebagai perempuan Bu Kades, setinggi apapun derajat kita, sebanyak apapun harta kita, seluas apapun ilmu kita sebagai wanita, harga mati ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, lalaki tetep jadi pamimpin jang awewe. Matak ibu di imah ulah asa pang jadi pamajikanana. Pan ayeuna mah keur usum dunia terbalik, Pak Heri. Salaki salieun ku pamajikan teh. Aya di dieu nu kitu? Aya nu kitu? Boa salaki ibu atuh. Sigana mah ieu bapak-bapak nu caricing wae henteu nyawer teh kitu. Kade ulah dibalik-balik, ibu nu kuduna sieun ka salaki. Ais mah sok emut baheula, Pak, almarhumah mamah. Almarhumah mamah mah teu berani ngaliwat hareupeun bapak. Sabab era sieun isin. Ari ibu-ibu osok ngaliwat hareupeun salaki. Lain ngaliwat deui ning nais cenah bari ditajong bari hitut. Ya Bu, dengekeun. Lamun rek ngaliwat oge alusna mah sing sopan aya adabna. Ya salaki dihareup, ibu rek ngaliwat kieu ngomongna. Punten ayang. Osok nyebut ayang ka salaki? Cing, sing jujur, sing jujur. Ibu di imah aya nu ka salaki nyebut bapana? Aya nu nyebut bapana? Aya nu nyebut bapa sia? Aya nu nyebut ieu? Ieu aya. Atuh meureun ngobrol di imah teh jadi kieu, Pak. Ieu ka dieu sakedap. Aya naon ieu? Mamah teh geus lila hayang ngobrol jeung ieu teh. Nu kitu mantes henteu? Contoh atuh rumah tangga Kanjeng Nabi, Baginda Rasulullah aya panggilan khusus, panggilan kasih sayang. Ka istrina Siti Aisyah Baginda Rasulullah, ya Humairah, wahai istriku si cantik yang kemerah-merahan pipinya bagaikan bunga mawar. Ibu pernah dipanggil wahai bunga mawar? Pernah dipanggil ya Humairah? Nya heueuh da teu mararantes. Siti Aisyah mah dipanggil ya Humairah cocok. Soleha, bager. Sugan teh amplop. Alhamdulillah luar biasa. Abdi bungah milari laporan ti Bapak Panitia gelar sorban barusan Pak Heri alhamdulillah dapat 9.060.000. Luar biasa Pak Kades, merinding saya ngedengarnya. Berarti masyarakat di sini kompak dalam mengeluarkan sodakoh membantu sesama. Alhamdulillah. Mudah-mudahan naon rupi sabaraha wae nu dikaluarkeun sing digentos ku Allah balesanana janten surga. Ya Allah ya Rabbal. Masih terusin Bu? Jam berapa sekarang? Ngadak-ngadak nepi ka asar. Kade kudu aya panggilan khusus, panggilan kasih sayang ka caroge teh, ka salaki, salaki ka pamajikan. Ngan alus-alus teuing ulah deui Pak. Abong keneh suaranya bagus, pinter baca Quran, ger dipake dina rumah tangga da ngewa atuh. Cek si bapak ka pamajikanana, mamah ka dieu sakedeung. Ibu teh eleh ditembalan. Aya naon bapak? Pangnyieunkeun cai kopi. ABC susu atawa luako. Kitu mah moal jadi ninyuh nage dalila teuing. Kade sing romantis kudu harmonis dina rumah tangga teh, sabab rumah tangga mah ibadah nu panglilana, betul gak? Ibu baheula keur bobogohan sapiring kuduaan silih huapan silih leueutan pan jadi dosa bobogohan mah lain ibadah-ibadah. Tapi lamun ayeuna ibu jeung bapak di imah sapiring sok kuduaan silih huapan silih leueutan eta bernilai jadi ibadah. Osok ibu ngahuapan salaki. Setara deui wae. Matak. Bapak sing tarik, ibu jempe heula, sing tarik Pak. Bapak hoyong dihuapan ku pamajikan? Hoyong dieueutan ku pamajikan? Kari setruk. Apan setruk mah dihuapan, lainnya ah eta teh kapaksa. Lamun geus sabulan mah setrukna teh digedean, huapna ngarah tereh maot. Kade kade, Bu, kade sing saropan ka salaki, ulah aya hayangna hungkul bager ka salaki teh. Tah, ibu rek ngaliwat kieu ngomongna. Punten aa bade ngaliwat ngeser heula sakedik. Osok kitu. Bapak osok dikitukeun, Pak. Sigana urang dieu mah salaki keur ngagoler di tengah imah katincak beuheungna. Nepi ka disada nge. Sugan menta hampura Pak dah henteu. Kalah ka dicarekan, titah saha cicing di dinya. Amit-amit eta mah pamajikan teh eueuh kasieun eueuh ka era ku salaki. Nauzu. Kade Bu, ulah ieu mah bager ka salaki teh lamun aya duitna hungkul. Aya nu kitu aya? Nu belah mana diukna? Ada uang abangku sayang, gak ada uang abang? Punten Pak, da ayeuna mah teu aneh ibu-ibu teh nyarebret siga angkot. Paranasan. Setoran leutik nya ngeyeng. Kumaha duit setoran, betul gak? Ayeuna we dina pangajian datara eureun ieu. Panon ibu-ibu mah pasti rurat reret kanu gelangna ranggeum. Balik ka imah ngahuleng teu beunang ditanya. Cek salaki, "Mah, kunaon cicing wae?" Ibu nembalan, "Bapak tingali pamajikan batu mah kabeh beuheungna teh dirante." Bapak ih tingali pamajikan batu mah emasna teh 22 karat, 23 karat, 24 karat. Nah ari urang meuni teu sakarat-karat acan. Cek salakina hayang sakarat maneh ka dieu urang cekek. Nyarepret Pak. Ibu-ibu teh paranasan. Tatangga kabeli kulkas da ibu nu paranas tiris. Muriang masuk angin. Ningang dikerok teh ku salakina aya gambar kulkas. Allah karim. Tatangga kabeli motor da ibu nu ngebul. Ger diomongkeun cek nu belah dieu, "Ece, tuh tingali si itu mah kabeli motor anyar." Cek nu belah dieu, "Ah, meunang kiridit." Da beda ari motor kiriditan mah tina sorana oge. Ningang digas, setoran, setoran, direm, kiridit. Udah moal ngiluan mayar atuh, betul gak? Nah jeung diomongkeun wae. Tatangga hajat, da moal eureun ieu bibir ibu-ibu mah. Pasti Pak diomongkeun. Cek nu belah dieu, "Bu, tos kanu hajat?" "Acan." "Wa tos kanu hajat?" "Acan." "Kuring mah nembe uwih ngabejaan dagingna meuni liat." Ari daging hayang hipu ari ngamplop 20.000. Wah ka era. Punten Bu, di dieu pangleutikna nu ngamplop sabaraha? 20.000. Eueuh ka era eta teh Pak. Matakan ke deui mah lamun rek hajat tulisan dina panto teh wilujeng sumping minta doa restu 100.000 hipu. 20.000 mah liat atuh. Kan kade ieu mah ka tukang masak di mana wae rek dihajatan muludan rojaban tukang masak omat lajana kudu diparud lamun ngasakan daging. Abdi kamari ceramah di Garut nyiuk 2 bukur jurig laja kabeh. Eta panitia kalah nanya, naha Neng Nais teu dituang cek abdi teh hakan ku akang. Laja eta mah. Ngaruksak kamu balik Pak nepi ka nyiuk laja. Teuing di dieu diparud henteu. Bisi nipu kamu balik. Itu ibu-ibu teh nyarebret paranasan, betul gak? Tak ada Bu. Salaki rek boga duit, rek teu boga duit, angger we sing tiasa dihormati, kudu bisa dilayani sepenuh hati. Contoh tuh rumah tangga Kanjeng Nabi dina kahirupan sehari-hari. Sabab ayeuna percuma ibu getol ibadah. Nalika ngong adan buru-buru ka cai ngalaksanakeun salat fardu. Geus salat fardu disusul pasunatan-pasunatan Nabi. Teras ibu maca Quran nepi ka 3 balikan sapoe ngaji Quran ti beurang salat duha, ti peuting salat tahajud, tapi catat ieu dina hate hianat kanu jadi salaki. Sakalina istri anu ngalawan ka suami faqad khubita amaluha. Amal anu tadi diwincik di luhur bakal dilebur ku Allah dipasihkeun ka salaki. Rugi henteu? Itu tinggal cek si bapak, yes. Pertanyaanana, ibu-ibu urang dieu geus sabaraha kali ngalawan ka salaki? Bu, sabaraha kali? Sering? Teu kaitung? Geus beak ka amal. Berarti ibu-ibu urang dieu baroga dosa ka salaki boga? Rek dibawa maot moal? Bu, rek dibawa maot moal? Oh, berarti osok menta hampura ka salaki unggal poe. Ari ibu menta hampura ka salaki teh iraha atuh? Oh, geus yakin kitu paeh teh bulan Sawal. Matak Ais mah rek ngabejaan ya khusus kanggo ibu-ibu dan nu hadir lolobana saha? Ibu-ibu. Rek ngabejaan teh ka ibu-ibu. Punten. Sakalina istri anu netep salaki ku deudeuh ku nyaah pahalana sami sareng milari Ka'bah. Pahalana sarua jeung nempo Ka'bah. Ibu harayang ka Mekah geus daftar acan? Boga duitna henteu? Rek saha nu mawa atuh. Lamun daftar haji tahun ayeuna paling nungguan 16 tahun hayang ibadah haji teh. Bari belum tentu dipaparinan nasib bisa ninggal Ka'bah. Matak lamun ibu hayang ninggali Ka'bah ti ayeuna tetep salaki tong ngiceup-ngiceup. Tabalik ti dieu polototan we salaki teh. Cek salakina keur naon maneh cicing keur ninggal Ka'bah. Malahan mah sakalina istri anu nyium tarang salaki ku deudeuh ku nyaah pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo lamun salakina bari hideung mah. Lain Hajar Aswad deui eta mah tarang Aswad. Malahan mah sakali nyium 70 dosa digugurkeun ku Gusti. Sakali nyium. Matak rek diamalkeun moal? Lamun rek diamalkeun ayeuna Pak balik pengajian. Ibu nepi ka imah ngetok panto. Assalamualaikum. Dibuka ku salaki rekete. Waalaikumsalam. Geus ti mana wae maneh? Balik pengajian Bapak muludan. Saha mubaligna? Mubaligna Neng Nais di Bandung Barat meuni geulis pisan. Damanya kasep. Kumaha cek Neng Nais teh? Kieu Bapak. Takade lamun aya nu nundutan hudangkeun heula. Ieu mah keur ngaji sare atuh pas ka imah teh jadi kieu. Bapak cek Neng Nais saha wae istri anu nyium tarang salaki ku deudeuh ku nyaah pahalana sarua jeung nyium Haji Ahmad. Ari kuduna naon? Hajar Aswad da sare teh ngajina, matak lamun aya nu sare hudangkeun heula. Diganti ku ibu, ketang bapak cek Neng Nais teh sakalina istri anu nyium tarang salaki ku deudeuh ku nyaah pahalana sarua jeung nyium Hajar Aswad. Komo lamun salakina bari hideung mah. Kabeneran bapak teh? Malahan mah Pak cek Neng Nais teh sakali nyium 70 dosa digugurkeun ku Gusti. Cek salakina nya terus maneh rek kumaha. Tah ibu tidinya kudu pura-pura sedih. Lainna sok nonton Indosiar unggal poe. Eta dina Indosiar ku menangis. Tak amalkeun. Hareupeun salaki pura-pura sedih. Cek ibu, bapak mamah mah jalma loba dosa ka salaki teh. Mamah hayang digugurkeun dosa ku Gusti. Heuh sok atuh maneh rek sabaraha kali nyiumna. Si bapak mah pan tadi cek Neng Nais oge sakali nyium 70 dosa. Dua kali nyium 140 dosa. Komo lamun teu eureun-eureun mah. Rigidig ibu nyamperkeun salakina reketek beuheungna dipalitekeun. Dicium teu eureun-eureun bakutek. Arek kitu moal. Bu arek kitu moal. Lamun ibu kitu insyaallah cek salaki teh, alhamdulillah Gusti, pamajikan urang balik ti pangajian anu mubaligna Neng Nais teh jadi edan. Heueuh da tara biasana meureun urang dieu mah nya. Matak ti ayeuna mah biasakeun. Bu rek diamalkeun moal. Aku mah ece we lah. Nu penting mah kitu, sing saropan ka salaki. Berkah muludan contoh akhlakna Siti Khadijah, teu pernah ngalawan ka salaki, teu pernah nganyeri hatekeun salaki. Ibu sing inget lamun aya pangabutuh sok bebeja ka saha? Ka salaki. Lamun menta duit ka saha? Belaan salaki usaha ti paparetot jeung ti babaranting. Menang duit, duitna dibelikeun kana kosmetik, kosmetikna dibikeun ka istrina, ibu dandan satakar kebek. Make lipstik 5 senti. Halisna Pak dikerok, diganti ku sifat nepi ka siga mad wajib mutasil panjangna eta sifat. Rugud hujan lumpat keluar nyaitan popoean asup deui ka imah leungit halisna. Percis kelong wewe. Can seubeuh keneh buuk diri bonding nepi ka siga gantar lempengna. Can seubeuh keneh Pak diwarnaan, dibeureman, dikonengan, dihejoan, bungkus ku daun kulub sirah ngaranna. Ari geus dandan satakar kebek itu ibu disuguhkeun keur saha? Tukang ojek. Tukang sayur jeung asin di pasar, angger we salaki di imah kabagian kesangna hungkul. Lieur teu? Saha nu lieur? Salaki. Bung eleh eta pamajikan bapak, ih amit-amit. Sidik eta make up duitna ti salaki, ari geus dandan disuguhkeun keur batur, lieur teu? Saha nu lieur? Saur Imam Syafi'i, seorang istri yang keluar dari rumah harus bagaikan hantu. Ulah geulis teuing kaluar ti imah teh komo teu jeung salaki mah. Tapi ketika berhadapan dengan suaminya harus cantik bagaikan ratu. Pan dibalikeun Pak urang dieu mah. Rek nganter budak ka PAUD ka TK garulis. Ari rek sarek jeung salaki guuk ruwag-ruwig. Dahdir ngabarah bae. Daster nu geus belel. Atuh salakina pas mukakeun panto kamar teh kalah ka maca ayat kursi. Da pajarkeun salah asup kamar. Betul gak Bu? Lamun ibu dandan niatna hayang katempo ku batur nu lain mahrom, maka dandana bernilai jadi dosa. Tapi lamun ibu dandan jang salaki nyuguhkeun kagelisan pikeun salaki, maka eta dandana bernilai jadi ibadah. Matak ti ayeuna mah saacan sare jeung salaki teh sing daraek dandan heul. Barade. Geus insyaallah deui. Insya alhamdulillah. Mudah-mudahan Pak ibu-ibuna di dieu sing tiasa janten istri sarolehah sadayana. Sing tiasa janten istri calon ahli surga. Ya Allah ya Robban. Kaharti Bu. Cek guru abdi Pak lamun ngaji geus kaharti maka ulah dituluykeun. Sakali deui ditanya kaharti henteu? Cek guru abdi lamun ngaji geus dek 2 jam teu kaharti keneh maka ulah dituluykeun. Kumaha we akal mah atuh. Cacak-cacak rek 2 jam teu kaharti keneh komo ditambahan meureun. Sok rek nanya heula, tah tadi abdi ceramah ngabahas naon? Ngebahas naon? Biasa Pak, da ari di Bandung Barat mah jamaah teh boga gelar barho, begitu bubar poho. Ari di dieu? Ah, henteu di dieu mah henteu barho tapi cingho. Caricing. Ya mudah-mudahan we naon nu ku abdi didugikeun sing aya manfaatna, khususna jang abdi, umumna jang urang sarerea. Amin ya Allah ya Robbal. Sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten bilih seueur kalepatanana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.